Sabaraha wa bubu segede kieu? Ieu 300 urang meuli teh. 300 ya. 300 ti Kang Anas ieu. Duh hayang urang ge euy. Heuh. Ah teu mah lumayan. Bangen teu, bangen teu. Bangenan ieu urang ieu 2 kilo sakilo. Dina eueuhna ge setengah kilo urang meunang. Meunang ya. Ayeuna teh heuh. Heuh wah urang ge pesen ah. Mesen wa. Daripada urang meuli laukna sok 50 50 sakilo. Mending Da kabual atuh. Masang sorangan. Nya masang sorangan di urang mah deukeut ke Cibala. Lain ngomong hayang ngising gitu di. Naon wa urang ge sarua lain guguyon ya teh. Hayang ngising ngan ditahan ti tadi oge. Heuh sarua urang gaya ngising. Satu turut muning deui. Bae. Hayu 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 aing teu kuat. Aing ieu nyalingit kieu beuteung teh. Aing nyalingit teu kuat. Euy. Ih. Oh iya, urang teh ngadaharan si kacapi duh. Deui page-page teh modal teh. Aduh, page teh ka euy modal teh. Tah, euy sajirotan euy. Aduh, leutik di kaluana. Page euy aneh. Leutik deui. Aduh, teh ngadahar kacapi ye page. Aduh. Colok, Pak, colok. Bau. Bau peures kan tai. Jadi dek ka badan ge baca dukna. Geuleuh bagus ucap. Tadi saya geuleuh. Duh, genah si podol kena longsong. Aduh, aduh. Palingan sok bahasa kaberatan. Asa hampang geus si podolkeun mah. Resep wae modal berjamaahnya. Heeh. Komo mun berjamaahna dipake salat mah leuwih resep wa. Aduh, wa euy da bener. Urang rumasa tara berjamaah. Sarua wa itu. Heeh. Urang sebenarnya sarua, komo si bogel tara daek ka masjid teh. Tara daekeun salat. Tara.